Aya di dieu geuningan. Sampeurkeun si ku aing geura ke. Aduh, si Haji jeung mantog ka dieu deui can anggeus deh kah. Ah, piomongeun wae si Haji deh. Kadang ka dieu deh ceng ngajedog di imah nya. Kalan. Duh. Ai siling bawang titah saha ieu di diala. Heeh, biar teh isuk-isuk ka dieu urang teh Ji. Nya di lebak. Anjing si teh ieu kudu maok. Wah, ieu mah kudu buru-buru dijual si teh ieu mah wah deui jalan kitu Ji. Siling mah teh bebe jala ka dewek kehed atuh. Oh, da lebar kudu maok atuh. Geus ya tebaskeun ku urang teh. Bari ku dewek teh geus diamprakeun ka Jatinangor ku dek teh teh. Udah dijieunna Jatinangor. Hah? Oh, cenah ulin ka Bandung. Eh, geus we ulin mah di dieu. Mungkin jeung ka Bandung tambah bari hade kieu Ji. Ah. Tingali. Siling mah ngarugikeun we dewek ah. Bae boga duit Haji engke lah, tenang Ji. Aing anger we cai ulah kieu saat anjing saat aing euy power. Lah anjir, Haji panen euy. Aya aja trem ieu mah euy. Gambarkeun ah lumayan. Alah, Bos, nuju panen. Nya ya panen Bang Beureum ya nang nebas dia ti barudak teh teh boga naon usaha ieu teh. Oh, lah bari geura maha Bang Beureum ditebas maha ieu. Nya nuju sae bari ah seueur kieu. Sae alhamdulillah ya bari cuacana sae ya ngalodo ieu ngalodo. Nya kalarasan pisan nya. Nya di mana dia di mana? Ya tos nang cai teh Bos. Oh nya sok atuh. Punten ah nya bilih teu rugi caina. Punten pisan. Rokok lah mah. Nya engke uih deui. Jeung ora keneh ieu teh kalan kumaha sih geus kieu. Kumaha nya ngarang-ngarang si jual bae we. Nu penting mah duit Haji mah teu loba ngomong atuh. Duh Ji euy, panen euy loba duit euy. Oh, panen ieu dibongohan ieu ku tanggurak si kalan euy. Oh, tapi leuheung we atuh si panen kieu mah. Oh, nya kapaksa meureun diangeuskeun tuh kabeh. Oh, aya atuh meureunan. Naonna? Keur udud wae mah. Oh, aya engke we lah. Tahun depan keur siling mah. Ah, atuh mah balik ieu mah teu kitu mah. Di mana mana RW? Oh, eta nang cai. Aing ni pikang geus bosen eta ngadenge neang cai. Yo RW ah, sia macan naon geus japren we. Tah, mun kieu aman Ji. Tibra sare ge Haji. Heuh jig jig sok riweuh siling mah. Oh, nuhun nya. Heeh. Keur karusing kieu teh aing ah. Kalan siling teh geus duitna encan. Can Ji. Deuk kumaha atuh nya euy ah aing mah teu balik pisan. Sok euy cing baraleg euy. Arung bisa. Cing baraleg sih tah ngalah teh. Lumayan wah. Itu si bebel digubug sakarung. Aduh aing ampun euy. Ah rugi gede ieu mah euy.